Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channelnya Tasik Selatan. Baiklah wargi Tasik Selatan, kali ini kita akan melihat sebuah aktivitas yang berada di Kampung Babakan, Desa Kertanegara yang ada di seberang sana, itu Kampung Babakan. Oke, salam sukses selalu untuk semua. Oh, ternyata di sini wargi Tasik Selatan, anak-anak sekolah pada pulangnya itu nggak naik motor tapi jalan kaki, kelihatan sangat sehat sekali. Eta si Akang. Oh, aya si Akang ya. Balik mana, Pak? Eta Wiranca we abi mah. Oh, Wiranca. Nya ye, ka dieu we biasa kanggo konten. Enak jeung Kang Adin yang di dinya teh kalah kang ngobrol. Kang angkat Pak Abi. Nya. Ya. Sok teras. Maju, maju. Yos, yos. Hup. Kuring antosan miharep anjeun maturan. Pas Sindang Sari ya teh. Nya sok we, Mak. Sok we bade naon. Ih, mun sok we nya anak piraku naon si anak. Ya biasa keur ngonten ka dieu. Heeh. Damang. Ngopi heula tuh ka dieu. Oh, ini sanes eta teh. Itu aya cai seueur. Amun nu sok di cara saat mah eta cai liangna. Anjeun di mana poho ka lembur sorangan di dieu kuring ngantosan. Menelusuri kampung Babakan ka jero ka dieu, ternyata siang-siang masih keneh sepi. Anu julunya abah. Mun sok ka bade jajan. Nya. Iraha urang duaan bisa deui babar. Ternyata wargi Tasik Selatan, Kampung Babakan ini sangat indah sekali dan di seberang sana itu ada Gunung Rangawayang namanya. Nanti kita ke sana kapan-kapan. Oke, ekspedisi. Walaupun di sini musim kemarau tapi airnya tetap subur. Di sini airnya masih subur banget dan kalau lihat leuwi seperti ini pengen ngagecebur, guyang guyang ngagecebur. Mantap guyang. Nah, wargi Tasik Selatan, Sungai Cipatujah ini kesananya langsung sampai ke Laut Cipatujah. Oke wargi Tasik Selatan, mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini. Sampai ketemu lagi di hari-hari yang berikutnya. Moga kabar baik selalu menyertai keluarga sobat semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.